najis kunaon tu di jeroh hate aya duniaan dibawa ke masjid masjid ba tempat ke Allah ulah sok dibawa hate ta hate najis ya mawa ka masjid hate aya duniaan hate aya hubul jah hate aya hubur riasa najis masjid ba paranti ka Allah simpen di luar dunia simpen di luar jabatan simpen di luar masjid tahta kerajaan ke jero masjid mawa Allah karak mantep ya Allah ya Rabbi horengkos kitune jis satu jis Namun kuari disurtil ye hiji-hiji asup ka masjid ulah aya nanaonan kosong masjid oh mayya qodir Allahumma ya qodir assalamu alaikum wa ra مد الله وبركاته <applause> الحمد لله الذي منح أولياءه الوصول إلى مشاهدة أنواره السنيه واجتباهم لارشاد الخلق وابعادهم عن الوساوس الشيطانيه وجعلهم ابوابا لمن يريد الولوج لهضرته وخصهم بالمعارف والاسرار من بين خلقته وامنهم في كتابه المقدس المكنون بقوله الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الصلاه والسلام على سيدنا محمد الخاتم المصطفى من بني المطلب ابن هاشم عين الرحمه الربانيه صراط الله المستقيم وعلى اله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اما بعد وقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء ودقا.» وقال النبي صلى الله عليه وسلم Quanlaktukku alal majati wetorikotin Bayho Alhad. Langkung tipayun urang sami-sami nyaanggakenun puja sedaaran puji Agusti Allah anu ma suci paras mashan tinu-paru paikmat ka urang sadayana. utama nikmat anu kacitada pisan agegna nyaeta nikmat iman senarang Islam Haisholawat Senarang salam dia dilimpahkan Kajungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam katutkapara kaluargina OgeKpara sahabatbat-soahabat na raw paratainbata biina muqaromun Far ulama para asati para habaib khusus Ka Habib anuti luar negeri Habib Zin bin Yahya al Yamanis aya di tengah-tengah orang Insya Allah sekedap Dei dibelah kaller dan bakal muncul ka dia aan luju istirahat Oge okay, Habib Abdurrahman alhiidtegakaantun Habib oomehan kula Habib anantesigaman nusa hadir tengah-tengah hura mirip jin tur pemerintah mobil khusus ke kepalala wilayah de T2 KB Peen Tangerang Bupati Anu Anyar ialah Muhammad Zaki Iskandar Hai termasuk Bapak Kyai Hajidtulmudzi Anu paras Istiqomah Macakin silsilah ditunjukku almarhum anuku kula arita dicarekan waktunya nedek mundur daripada mundur macam-manaki maning Erin menjadi depakgma depagma yang jurusan neraka meakib majurusan akhirat nu jelas mah sing Hde Hai kemudian Tara korin Alhamdulillahirobbil alamin tadi kurang paratos dikupingkan salah sah hijjinku simkuring dimu seluruh panitia anu Shakil luar biasa sebulan penataan-penataan dalam meraka aan Sykh begitu antusiasku simkuring dimmula Hai kallayan Inayah tiguya Allah subhanahu Wa Ta'ala Alhamdulillah anu biasa orang hadir setiap minggu di majelis Taklim tapi minggu ia berubah wajah Hai kurang pindah tempat di masjid anu setengah Angges Alhamdulilillahirobbil alamin Perlu diketahui saya ketik bahwa masjid dibangun selama 8 ke 9 tahun alamin, Ewah dana di pemerintah sebab siunan besi tadi tarima Lain terek mere Sebab mungkin merek, disuaikan kukula Atau pakai meli inopak tak Bupati Zaki tentrem di dia tiis yakin masjid itu pasti sebab nyumbang, pan <laughs> maksudnya lain te ndek ngan ulah ulah nomen di bejaan lain di masjid iya, bay, di masjid mana baik ulah supaya zikirnya mantep lamun katempelan duit pemerintah tunduh zikirnya Yeah, bupati orang buriringas ka para jamaah kaum muslimin wa muslimat rahaimakumullah simkuring dia -di hanya tawasiatan kualarhum Titanken lalakon alaqadar thoqoh tapi lain berarti ahlitorioh hanya ngajelaskan bahwa di dunia ayattoriohh jeung ulah sembarangan asubtorioh ulah sembarangan nakutorioh diantaranya ialah ayah silsila Nu setiap hal disampaikan almarhum Abbassinkuring kegenguasiaatiguru na, ialah Kyai Ararsya bin Haji Ismail Cilongok Kyai sya keging wasiat tiguruna Kyai Dalan bin Arjait tanjakan Kiai Dalan nampi wasiat tiguruna Kyai Huein carita Kiai Huein carita nampi wasiat tiguruna Kyai asnawi Caringin. ai asnawi keging ti Kyai Abdul Karim Ky Abdul Karim kengin ti Kyai Ahmad Khsambas Kyai Ahmadibsambas keging tiai Syamdin Syamdin keging ti Syekh Muhammadad Syekh Muhammad Murad, Murad keging ti Sy Abdul Fatah Sye Abdul Fatah keging ti Sykh kamaluddin Syekh Kamaluddin keging ti Sye Ustsman Sye Ustsman keging tiy Abdul itu Syekh Usman Abdul Karim Kemudian Kenging ti Syekh Abu Bakar Kenging ti Syekh Yahya Syekh Yahya kenging ti Syekh Hisamuddin Syekh Hisamuddin kenging ti Syekh Waliuddin Syekh Waliuddin kenging ti Syekh Zainuddin Syekh Zainuddin kenging ti Syekh Syarifuddin Syekh Syarifuddin kenging ti Syamsuddin Syekh Syamsuddin kenging ti Syekh Muhammad Hatta Syekh Muhammad Hatta kenging ti Syekh Abdul Aziz Syekh Abdul Aziz Kenging Syekh Abdul Qadir Al Jailani qaddasallahu sirrahul Syekh Abdul Qadir Kenging ki guruna Syekh Abu Said Al Mubarak Al Mahzum Syekh Abu Said Al Mubarak Kenging ki guruna Yane Syekh Abdul Hasan Ali Hakari Abdul Hasan Ali Harkali Kenging ki guruna Syekh Abdul Farad At-Turtusi Syekh Abdul Farad At-Turtusi Kenging ki Abdul Wahid At-Tamimi Kiai Abdul Wahid At-Tamimi, kenging Abu Bakar Shibli Abu Bakar Shibli, kenging Ki Abdul Qasim Junaidil Bagdadi, Syekh Abdul Qasim Junaidil Bagdadi, kenging Teh Syek Syek te Syekh Siti, Syekh Siri Siti kenging Ki Syekh Marufil Qurhi. Syekh Marufil Qurhi Ki Syekh Musa Abdul Hasan Musa Ali Ridho kawa keng Mu Qzim Musaal Qzim keging ti, ti Sykh Jafarshodikq Jafardi keging tiy Muhammad bakir Syekh Muhammad bakir keing ti Syih Imam Zaul Abiddin Imam Zaul Abidin keingyidina Hueininyi Huin ke Aliyidina Ali, Ali keging tikang jng nabi urang kang jng Nabi Muhammad. sallallahu alaihi wasallam kanjeng nabi orang kenging ti malaikat jibril alaihi salam malaikat jibril kenging ti rabbul izzah allah subhanahu wa ta'ala selamat datang nyana teu pahameun mun selamat datang marhaban bikudubik <tuh. tuh>. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat, rahimakumullah. Ternyata berputar waktu ti detik, karena menit, karena jam, tanam ka poe tanam bulan, tanam tahun, tanam rasa di kurang di tafakuran, di muhasabah tahun kamari, hawa. de jeung ana masih dilupuk mata seta eta ternyata lamun kurang dihitung tidur rat5 poi namunmun dijamkan kali 24 bakal nongol 8760 jam lamun Habib Rozak umurna nges 70 tahun kali eta modal namun kurang di tapak Quran umur eteta sebagai modal Allah nggak jelaskan di Alquran Walafri demi waktu Allah nggak jelaskan waktu sebab eteta adalah merupakan modal luman tak ditunanal sayanya nama manusia yakin loh loban rugi Yeteha berarti kerjaitaken untung apa rugi Quranga jelaskan ternyata lolobana rugi sebab cekangjeng nabi ansunyamun manusia orang kesararekab Ke, int lamunkara Kakara oh, ja aya alam kubur teh tur mudi kuari ker ngimpi jadi mui. Zaki bupati orang ker ngimpi jadi bupati. Habib Rozak ngimpi asa jadi Habib. Kementerian Agama ker ngimpi nyana di dunia. Anu usaha ker ngimpi nyana asa jadi manajer. Jadi manajer. Nuani kerimpi jadi petani teka rasata impian-impian eteta teke ketika Izrail datang Allah oh, goreng ayah hirup di alammu itu alam anu orang di alam astu ketika Allah nyarita karo rohoh ui wahai arwah alasm bala laintah maneh teh ngadege wahai arwah kaula pangeran anj bala cek arwah sum rohte murni suci cek gustya si Allah maneh bakal diturunkan dengan ayah wadah awak jasad di jero awak bakal di bere nafsu. mungkin maneh teh cek bus Allah guys percaya bahwa Pangeran teh Kaula diaskin hiji-hiji kajjasat masing-masing bari diberaya nafsu cek busya Allah lamun maneh balik ke alammu itu bersihai tempat terkontaminasi ku nafsu bakal bisa dikin surga tapi lamun maneh ka bawa ku nafsu kajjaring ku nafsu kabelit ku nafsu bakal disadiaken tepira jahanam lumayan mangga cek arwah teh abdi badai nurut gagusti gusti ah badar hapih we abdi mah mangga mangga diturunkan plek roh ke ibu atut atasan pazaki ngelembar roh diasupkan kawawan tekuate roh diasupkan ke Habib Rozak kawin malulu roh diasupkan ke kiai tak malulu hampir awan salamat ya begitu ndek asup kalian kubur TKB waku nafsu ialah annyamun man manusia temolor ternyata ke dimana maut ka hudang ku sakit itu ckangjeng nabi itu turken kau ula memeh maut kudang hela mata kau ulama bisa perem tapi hati kau ulamatuk punya mata mah perem tapi hat mah bent orang mah mata bent itulah para jamaah kaum muslimin Wal muslimat rohaimakumullah nah oranging hijiwali Allah anuges dijelaskanku Kangjeng nabi urang waktu Kajeng nabi diaras rek naik Solodor ayah hijjirah kapayunnan Kangjeng kemudian sampeyan Kangjeng teh dittaken karena pundakna ceangjeng nabi mana tak ceankh cucuan sahangaran Abdul Qodir ditinjak ku anjing nabi plek kangjing nabi naik cek anjing nabi kodami hadihi ala rokobatika wa ala rokobatikulli wa waliyin lillah dampal suku kaula di diluhurun pundak anjin wahai abdul qadir cucu kaula dampal suku anjin ayah di seluruh pundak seluruh wali iyalah Nu diangkat jadi kutubbullia Tuhan Sy Abdul Qdir Ja mirip jeng Kagjeng nabi salah hiji kami mirrip panana lemun Kangjeng nabi itu pernah keanantelanku lalir unggal kitab urang teangan Di kitab supi Numanabae hanya hiji Nukur jeng Kangjeng nabidina pada lalir teaiikan ngtepan. Lam YATALIM talim kotu toha mutlakon abadawa mata ABAASLAN aba aslan fimada zaman min hudawabu bu falam tahroba ma wakat abadan pijismihil hasan tidak eken lalir kakang yang nabi mah kahabi berozak mau be pohara incu tinggal incu digemrong terus kita kene tuan saya tidak eken lalir teh murid Naya naon kok aneh Tuhan mata pernah baik keentepanku laler aya naon cekan Q hijjeng nabingkaula hungkul anu la Tuhanula Nah justru dipertanyakan kunal Tuhan sebab lalermah gambaran hiji sosok binatang mau anu ayah dimanusakalakuuanpang goreng-goreng na jeng pang biadab diadabna Anu teboga moral adalah hal lalirnya nama entep di mana baik aya makanan amis lalir p aya makanan pahit lalir entep aya makanan basi laler entep aya makanan makanan lute cakururan laler eb ditay kebo laler entep ditaisarti laler. Entep. punya kira-kira laler ba? dibangke ge? laler untuk baik lu ceeh man manusia bakal digambarkan kos laler dimana selalu nimbung dimana baik Kyai di partai Ayah Kyai di pamarentah Ayah Kyai didzikir nasional ayah Kyai laler untuk

di akhir zaman tahun 2014 kiai bakal jadi laler kabeh sebab pemerintahnya pitek kabeh habibna anak pitek wah <tik> cina kiai orang sok sombong ya kiai sok ayah di imah camat ayah di imah bupati ayah bahkan di saluhuran imah bupati ya kiai ayah kerja kapangih, kukula di jakarta di imah pejabat yang marhaba eh tak cina laler tak lain ayah laler <tik> punya hade bahasa Tuhan sehanu luar biasa indah didenge keken anak nikmatkaras sana nyelesap kajro hat jangan tobat maku baha Gusti Allah Oh ya karim hiji-hijina bahasa Tuhan seemah pohara jasa Nu manap Tuhan setenya hudang ke urang supaya uuranante ulah es baik Abeh orangrang hirup ku teh hudang ke ketempo gerak alam kubur, ketempo alam akhirat dek di mana baik orang hirup jadi kiai sing jadi kiai lu nempo alam akhirat jadi ustadz, jadi ustad lu nempo ke alam akhirat jadi pejabat sing jadi pejabat lu nempo ke alam akhirat jadi pedagang sing jadi pedagang lu nempo ke alam akhirat jadi petani sing nempo ke alam lu itu jadi karyawan gitu kene lamun geus kos kitu senangeun kangjeng nabi urang hmm, Indonesia moal kadenge anu korupsi Mualaya. ia maka karak 10 sedangkan janji 50 40 deh haji mamin bingung hitungan sebabnya naga bakal kena <tik> Ilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah an nasu kumaha atuh sangkan orang teh sadar nuhe geja sadar Ufar Mekkah diatangan Kanjeng Nabi Tenu sadarti lolo sadar Abu Jahal nih mukjizat Kanjeng Nabi sadar Abu Lahab nyasian mukjizat Kanjeng Nabi Te sadar Abu Tholim gitu sadar justru sulitnya adalah sadar kunya itu sadar bermanfaat dzikir memeh maut sadar bermanfaat zikirku punya meme kiamat Oho, okay, ayo. Ayo urusan dzikir batte Kudu di titahan kamari di Senayan dzikir nasional yaki Puli jadi ongkosankah itu kori-kor dzikir itu Kyai diimahkan didat dzikir ayaah calon lurah dzikir calon bupatih dzikir ist ist kir tapi ku ma dzikirtak cek imam Ghazali lailahaiallah kalimathihiilahaiallah La kalimah tauhid tauhid adalah mutiara anu indah Nu mahal hargaak nunta setiap manusia bogawalangebogaan dua cangkang kita cangkang kah hijji cangkang ka kedua Ka ke Harak datang ke Lubna Iialah Kajeng nabi merek gambaran zikir diteruskan ku Sidina Ali melalui Sina Abu Bakar Suddiq Kerallah radhiallahu Anhu terus di Sidina Abu Bakar melalui masing -masing. Hudaipah, jalur na masing-masing sesidina Huzaipah jalur masing-masingtes Sidina Ali jalur masing-masing. Di dunia kaiungtorioh teh di Indonesia NUoh -ngi hanya tetap hijitorioh anu luar biasa di dunia ko diahia Kirnangan kadardar datang kacangkang doang koskumaha Kyai andkulakalailahaiallah salatilahaiallah dippeda macalah ilahaiallah di kantor macalah Iilahailah disnayan macalah ilahaiallah bungra dan omama malah maka gitar Lailahaiallah maka gitar salah Kyai alam salah jentenna orang tinggal didfin sita kulakalailahaiallah tapi la ilahaiallah nahnta bisa ngarubah akhlak Lailahailllah dibaca La ilaha illallah Lailahaillallah tadi la ilaha illallah Malah pula pernah dititah mimpin la ilaha illallah nasional zikir di Senayan. Ke heula. Besi letik teh uji. Kula mah gede bae. la ilaha illallah. Sering <coughs> kiai maca la ilaha illallah, <coughs> masyaallah, alhamdulillah. <coughs> Buf, lamun dinusuki panjang la ilaha illallah. <coughs> lamun dina tiluna nu mautna susah sabelas la ilaha illallah cangkang masyaallah mau habib mah lamun susah udah bari liwat aja dah la ilaha illallahnya yang penting sholawatnya aja bego oh. masyaallah na la ilaha illallah lisan La ilaha illallah na akur diomongkan ku sahabat ku kiai, ku ustad, ku pedagang, ku pejabat la ilaha illallah, maknana akur tiada Tuhan selain Allah ngan, wadah la ilaha illallah na iya kolbu lamun iya kolbu la ilaha illallah na hayang dunia la ilaha illallah na hayang berkat la ilaha illallah na hayang pangkat la ilaha illallah na hayang jabatan nah, iyalah la ilaha illallah cangkang bahkan cek imam Ghazali walakinnahu qad yasduru minal munafiq alladhi yukhalifu sirruhu jahruh la ilaha illallah ieu teh kadang timbul ti munafik apan si juned ge maca la ilaha illallah tapi pan mabok ngarah ngalana ge mukmin mukmin si mukmin orang pengkolan goblok zina maca la ilaha illallah ngarana baragus si mukmin si juned si soleh tapi mabok la ilaha illallah dibaca sholat ora memang kono di korang iya anak setan dari kronjok merene wede ikut zikiran mendampingi jaki kaya Pulau wau jeng bupati teh akrab depan teh asa-asa batur sakola nganyana lulus gulante tapi di akhirat kula lulus jangan hente tenang tenang, Kek di dunia nyana nulungan kula di akhirat kula nulungan nyana kan ke surga kabehan mantap iya, yeah, bongkar gerage, coba bongkar gerage. ya oke, mana nu sebut cangkang nu disebut cangkang teh mafil kholki Wata, kebiasaan ayo di makhluk punya ak adalah kosrun mafilki kosrun kebiasaan ayaah di man manusia di makhluk eteta adalah cangkang pi eta gera bakal ngena. matana coba kuari kunci celina coba kuari kunci sungut konci Abbu bakarma mata tadi di kunci Cellina di kunci sungut di kunci nyari tan mm, aya sahabat kau selalu ngon coba di mana urangmeling koskuha diapotik mana Nu ayaahcici atauci mata koskumaha bentuknya oh, lain berupai kunci adalah mujada Nu tadi nafsu ditenkan kadiri u roh kehalangan ku nafsu ialah kudu dimujaadaahanuh perangngerana menkanbi menyaritakan perang jengka jeng Firma bisa sakit sam minggu selesai satu bulann selesai mungkin setahun 2 tahun tilu tahun selesai kurangkumahadahyatna perang Badar tapi sayadeng Uhutdeng kamari iya, Irak Iran sakdenglah ui multinasional sakng lah perang ayam nyasa tapi perang jena summa datang kam mau ci tuh ku kebiasaan ayah di makhluk kangngenahan dedelan kenikmatan dedengean kenikmatan nambean lazatna lisan leta gitu keeh dakar temmenang main jahe mual naik naik Nahha capekai oh, cap perang waduh ce kuat jasa kuat keing Kyaisaing walisa ha mulai kudukumaha atau Kyai kudu, kudu Boga guru tuh Boga guru mau mau bisa macaan orang di na buku tadi wiridan diwirid sanajan sederhana ulah diwirid di, di Imah Edan siang caka mula-ula kudu ijazahlah Habibjak ke setengah yadan la <laughs> sederhana etmah hanya nyambungkan keuhan saya supaya urang dia aku jadi muriddinatori koh ayaah seperti itu Adapun Adapun di Om <laughs> ai wiri dan nu asli na mual katotor mual anggis datang ke asar wiri oh, tas iya iya tas iya iya mah asal baik ku almarhum abah cirian cerita yang dibaca na iya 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 ulah kabeh sakit baik emang kau gitu wow oh, lawan dibaca kabeh, pinsan kabeh. hesen yang ngin kuburan naing, Insan kabeh, sebab ayah wajdu bakal na wajdu tiap penemuan hati istilah ahli sufi wajdu orang pecaaan anu bersilsila dengan sedirina asa ngalayang di mana wajudhu kok asa indah kok asa ngenna kok air zikir urang wa di imah tegena dikonsianku u orang nga wudhu maka baju nu bagus singaingang dzikir supaya genahan tenikmat sebabtunya hambung ka itu wajudhu

narikna handapun bujal kurang handdapun bujal tehrik dua jariken ka buang ka luhurin susu ka tuhu dua jari banting ka handapun susu keca dua jari illallah gidegna ayam maknaan nafasna aya makna Haitah dengan tuntunan guru mafilkhoki bakallengit uh geningena ketika mata orang di perangan, celi di perangan, irung di perangan, sungut di perangan dengan parabot alat zikir kagusya Allah nikmat mukalah pintu akhirat kakarak muka doang encan datang kadele orang siap nolak karena dunia ya dunia tolak tuki tolak kota wahidatan wahai dunia ditolak wahing siap tolak hiji cak dunia kok hiji tolak nak besi aing rujudai kasihan loba nu raruju ku kiai. Oh hiji Nikmat zikir teh masyaallah karim. Ketika dilanjutkan ke guruna, lantaran geus wayah lanjutna. Nikmat ka nikmatan teh datang deui, akhirat datang ku hari. Ya karim. Ditolak dunia dengan tolak dua, akhirat datang. Setelah akhirat datang dipeluklah akhirat tolak tilu si acaradina Ali ya dunianya tolak tuki Salsan lantaran gespelukanjung akhirat ketika akhirat dipeluk Allah cahayana bersinar ke jerahhati Nurul hak Nurul Ilah Nur Ilahikur-orang airat pada me si Allah akhirat suek dicabut Nd, ditolak ko si akhirat teranging kasih akhirat

Gis datang ke zikir nafsi kurang macan pernah ngitungan nafas orang Satu jam nafas orang seribu delapan Lamun dua puluh opat per hari kali seribu delapan Cepat atus siya Jangan mau HP pan siya mah Harap rese jasa HP nak pada tiba bogohan melulu beep cepet beep Berapa tu jumlahnya Lamun satu tahun nafas sabaraha Q pernah diperhitungkan lobaan dipakai dzikir apa lobaan dipakai karena dunia Insya, pernah orang niamu seorang diurukan kubuut mansur Allah huh, Allah kajrohu Kaluar, Allah manehmah dzikirna ma. naik ulah Ulah, ulah. Nyana ke ditawajuan ke pan, aing mah diberi ulah. Cakur ya. Datang ke imah dong. Aisyah tadi, ijazah zikir, ijazah. Diberi nama, Allah, Allah, Allah. Sesuai jeng nafas. Aisyah, aing mah jauh ulah, ulah, ulah. Aja kumah. Ini bingung, wirid taulah lah ya. Bingung kayak gini. Salah merintah buyut pansur. Kunaan merek ulah-ulah. <laughs> ah, ini puyang yang maknya wirid ulah-ulah-ulah. Ayo, ayo, ula, ula. ayo, -ay, ya Allah, Allah, ayo, ayo, nah, jeng tekudu maka tas beh, wirid kos gitu mah, sesuai jeng napas, ker lempang, ker diuk, di luhur mobil, ker sila, ker ngedem, sesuai jeng napas, Allah, Allah, ngan temenang, Bapak-bapak, ibu-ibu kabehan menang sebab etama lanjutan tina la ilaha illallah. Kena mal beres. Datang-datang di universitas bayan teka SMA lah. Wah mal beres. Menang sabulan kurang kadi tu deyu. Kena dek ngalaporkan wirin banyak ulah-ulah. Ayo atuh kadi tu deyu. Assalamualaikum, kumsalam. Oh jasiah, cek buat Mansur mohon. Abdi ijazah wirid Oh ayo tadi Masuk ke kamar Siapa naiknya Allah Hu Allah Allah Pas Si keluar si asuk tadi Si naiknya Ula. Ula. Tuturkan ulah ulah <tutuk> Kiri di ulah Ya kok ini gancangkan? Ulah, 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 ulah. Itu beres zikir. Ah, salah. Kajian hukum lagi. Lista, maja, tilu kali. Utama. Benar gak diteri? Salah ya guru ya. Merewirin, ulah, ulah. Ih, di Sukabumi mah uka, uka. Habis berwajak dong uka, mah. Datang, assalamualaikum. Assalamualaikum. Sia datang ke dia katilu tiluk kali dek banyakkan wiridannya. Mohon diwirid tak siak. Diwirid tolos. Ente goblok. Yeah, <tuh> kau batu aing. <tuh> Wah aing memang cara kanan guru mereka ni. Kali kali Diuk yuk, Nah, menurut sia. Zikir iya luhuran Allah tak luhuran ulah yang ngakensa daya-daya ku ma buyut baikg nanya kasih luhuran Allah Allahhururan ulah-u -ula? bisa jawab Amdi. tanyakan cobakak saja tanyakan kia sajahuran Allah u masalah laporananan Allah, Allah, Allah u-u masalah Kyaigu-guru ka mal bes Kyai punya kir rupang hebat-hebat mau nah, ulah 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 ulah, ulah. etak mau no hebat diterangkan cek buyut mansur etoka Har ulahdzikir maneh bisa ngehan dzikir make makna ulah maneh jadi wali mual kebel seminggu jadi wali bisa hiber hujanan NenteK Bal hiberka itu nganti ba nakak dia mung surrut si mau hibari pakai kabalilu be Wah ya yeah. cek boyut mansur ulah tehhartina tilu hijjimunuran teboga ulah menta nomor K2 dimana diberre ulah nampik nomor K tilu di mananggis diberre aya dimah orang ulah disimpen bisa si aku gitu Cakaliide wo labun sit teboga ulah menta menta batal siap mundi bere kuba batur ulah nampi tarima sebab anugerah tigu ya Allah lamunnge aya ulah disimpan bikekenan ke batur bisa siap itu op poharihur u dzikir ya lisan Allah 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 maknanak ulah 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 diwirid makna atau ma, laksanakan terbongkar, cadu kudu mentak ulah, mentak kiai, nunyun, proposal, <tik> Zaki yang bupati, orang, cek Zaki puyang katanya ini, proposal kiai, wah, saya neangan silongok, oh, wah, jaketnya kudu terkudu, proposal, kemarin, mah, beres, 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 Aduh, kudu menta ulah menta nomor kedua diberi ulah nampik. tarima nomor ketilu ayah, ulah disimpen bikinan coba pangneangan ken saurang wekwa mun ayah dipakai jimat kwa ing tejelengut di minyak misikan kwa ing dibungkus maka kain putih dibeberken kadi aing bisa hiber bisa tah sebab lamun geskos gitu wali karena dikiragis Allah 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 na dit pankula igat di Bagdad dari tak sejarah Dikitb Sufi di Bagdad ketika tahun baru atau lebaran ja ngundang penggede penggede ngundang kiai-kyai intelek Kyai-kaai kiai anu dianggap mendukung pemerintah Jeng kiai kiai salap diundang istimewa taraja. Ketika Lebaran diundang KB Woi, kursi naga saya merekan model kos kita. Kau lagi murigak bulu tadi aing merek mana ya Sial ayam merekan Ayah kabe, us raja menkuari memerun presiden, menteri-menteri, kemudian gubernur di naon gitu, MPR, DPR pusat, ya di bawah bupati-bupati nah araya kabe. Camat doang gak wo? Oh, camat mah handap tuh mah. Kabehai. Kiai ke bangsa kiai kiai intelek modern termasuk kiai salap. Wah, wow, disuguhan kuraja luar biasa. Ayah hiji kiai, make samping Rudin, make baju Rudin, kaos eh kopiahna berem. Tuh, bawa anjing hidung, Oh anjing hideung datang ka dinya, anjing teh disimpan di kursi Akhirnya na diuk di handap. Anjing di kursi. Kabeh neuleukeun isi kiai bego-bego teuing. Kok jadi kiai kiai? Atau kuna di ondang ieu ku raja. Wah, rusak pemandangan. Situasi jeung kondisi kabur sekali <laughs> Wah, terperes beres. Begitu cak tuan raja jamuan-jamuan yang telah disediakan dipersilahkan untuk dicicipi. Kabeh minum roti di dahar, kiai etamah tengah dahar roti najeng inuman dibikin ke anjing. Kabeh bingung, haju anjingnya sesadap kokok, kokok, kok, kok, Kabeh silih kicapan, penggawa penggawa kabeh silih kicapan kuari menteri. Kulantaran ngeste kuat, Menteri Dalam Negeri, ngegerokin MPR, Kadek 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 Kadek, Aman Aman Dik, atau Anjing Kaluarga, atau Kumaha, atau ulasan ada heh Akhirnya, pidato Ketua MPR, saudara-saudara sekalian, di tengah-tengah haplah kita ada pemandangan yang kurang sedap. Salah satunya ialah oleh bapak-bapak dan para kiai telah terlihat seorang kiai bawa anjing hitam. Ini merupakan penghinaan terhadap negara, terhadap raja. Bagaimana kira-kira persetujuannya? Apakah harus dibiarkan atau ini harus diusir? Setuju kabeh pemerintah mah, usir. Kiai jenuh moderna usir tamakos kitu. Salap bangsa sasalapan mah, usir ngalih kiji si. kiai ulah ulah diusir ye kiai halat ngaran anjing kadeleun ku mata urang anjing padahal ia lain anjing ia kiai ges bisa ngaluarkeun nafsuna nafsu kiai halat ia dibentukkan anjing hideung na mah nafsu guys bisa dituntun Yes bisa dipermainkan ku mahakahaha yang nyana bila perlu nafsu ditendang kadang-kadang dituntun nyana yes, mte, dituduh tuduh dikuasaiiku nafsu malah nafsuna lalu diseetku nyana nafsunauh ditaliku nyana nafsuna kadang-kadang kumanhan dioome ialah seorang Kyai anu istimewa bapak-bapak mah ja menteri pernah ngaluar ke nafsuna bahkan di jero dada bas kene aya saaba anjing di jero Bupati di jero Gubernur di jero menteri ayah saabapuluh anjing di Jero Kiai aya sa anjing kan lain guru diusir Gu guru atuh nemah punya lantaran nafsu urang Mahaang diuk dinahannya nama Sehaangan diuk dihanap malah anjingnu didukan di korsi pan bama teka bagian korsiji Wah di eksiit Siapa panitia goblok Tka bagian korsi ayin. Pan ayin pejabat panul kota di bagianan korsi nafsutah bisa keluar ke nafsuna lain kudu diusir orang kudu guguru lamun negara bisa ngeluar ke nafsu namun ada kiai ia, terjadi seperti anu ngadekem ngadekem di itu selamat ujianan kulam aja sedih atuh lamun anas kudu ngadekem pantem kiai bejana di Tangerang ya pajak kiai anu bakal ngadekem kan kiai tuh nyana unggut-unggutan oh, ayo asana kipudol doli wah itu <guruh> nah he, akibat anjingna tadi keluarkan para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah toriko adalah hiji jalan khusus untuk menuju Allah menghilangkan nafsu setan jeng dunia makhluk ketika gas bersih dihati dititah Dehi kugusya Allah ulah ccing di lewa Ulah ccing dimahdeksa han num tuturan jelemak kenanya hun rukun wudhu kenanya hun rukun salat pejabat kennya hun bener jujur jeng adilmun petani kudunya atau udah kuma haalanraja Kyai naga anjing hid masih di di babawa lain pul ratus anjing encan dikaluarkan mah datang ke modar niamu bolor ketika orang maut digambarkan kallakuan orang waktuker di dunia mata Hu begitu main wudhu beres wudhu bersih awak maka baju nu bersih kamas be masih kappangku Syekhjunil Badadi stop nama murid daripadadi yang tadi kurang di-ilaahkan Daishya, bersih jasa baliknya Nokak Imam mandi Gu mandi wud rapih Nis rapih maka baju bersih ganti dengan mantap melangkahkan kaki percaya dirinya itu terdat datang kalau uang masjid cek guru junaid, stop masjidmah tempat Allah Suci masjidmah Ula didangan model siang najis

tuh oh, lah menumpati Agus Junara ngerendem iya eh, masalah tuh iya mah aman kan itu mudah-mudahan aman selanjutnya tuh oh, amin deleken lah menyana korupsi yang orang mengadili, jangan orang milih pan benar tuh yeee yeah. kula hese-hese mun kadengnya korupsi bebeja kakula maksudnya dek naon dibenta korupsi ini <laughs> barengan pajaki jengkula mun samiliar sing lima ratus ah keberes balikan dia ke dongengnya begitu nyana sekali ah, eh, bersih kain mandi waduh bersih beres pakaian buah nang meli sorangan langsung ke masjid itu jauh kan nih najis ya nges beak cak jalan beak abdi ya wajan kuku bagi gesta bisa coba najis apa mana baju siap bersih wudhu siar rapih sesuai jempikih, pikih hati sia najis kunaon tu dijeroh hate hati ayah duniaan dibawa ke masjid masjid bat tempat ke Allah ulah sok dibawa bawa hati ta hati najis ya mawa ke masjid hate ayah duniaan hate ayah hubul jah hati ayah hubul riasa najis masjid bat ke Allah simpen di luar dunia Simpen di luar jabatan simpan di luar yang masjid tahta kerajaan ke jero masjid mawa kar mantap Yalah herbi ya horeng kos namun kuari disurtil hiji-hiji aska masjid aha na naonan kosong masjid kosong oh, panitianpanitiaan acan paling Habib Rojak datang darinya ngejengkernyalah Ya karim orang meritakan lalir u laler nyaritakan anjing juta anjing aya diwak kurang ceritan najis awak orang pin najis masih keh cerita-cerita su Komo Tuan Sydul Qodir maub na luar biasa Ka ceita tadi baik orang dibuyut bangsur Masya Allah luar biasa orang teh bogajiatkukula harita Patana rada di dukung. kamariHrada didukung supaya jadi gubernur hijilama aya nga beresanta doang Nusajan, sajan, lah, makam nusajandolah makamdoang urang zarah tadiukapanggih saja nangbangun makamrah tepu situs anu luar biasatak doakan paki supaya jadi gubernur ner supaya bisa ngapangun banten bener memezak WH supaya jadi gubernur Nah, namun wae hambungan atuh kula. Aduh, Masya Allah Iya, iya, zarah orang itu nyaman. Itu nyaman, kapan orang Banten, itu orang. Wah, iya, jawara lain. Ya, Haji Kasan nulis payah <laughs> Tapi iya, potongan anak akur ya. <laughs> Itulah para jamaah, kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kula mengisi tentang silsilah, kemudian ala kadar nyebit toriko, punya ulah wani-wani bersi yang mengembangkantoriko meninttanya hela lantaran ka dituna bakalcilaka kakarakupasan nomorkah hiji kossu K2katilu kakara datang keklubcen diparut dijininkan Acci ka jadi waliun min Aulialah kabla ditunamunnge jadi wali anehrema aneh na muntadi anti dunia geus jadi wali leuwih anti kana dunia ngan dunyana ngahadam mantak wali mah model mun baju pang bagusna mun mobil pang bagusna naik Lexus terus wali aduh baby bim nang geus kletik mun aya nu leuwih luhur ti Lexus mah misalna Rolls Royce ngan aing dihijikeun jeung wawan meureun Brabe, <laughs> ya jadi aneh bakal cerita masih panjang keeh ga dituna lantaran orang mencerita Imam Syave'i indah jasa kewalian Imam Syavei nuku kurangrang dimazhabkan pohara jasa lu Insya Allah pula bininggu haep jadilahminggu bapak-bapak nu kamari diumumkin Sabtu ternyata minggu Badah magrib Insya Allah menuju Mesir dan kemudian Yodan Palestine Mekkah Madinah doakan kukabehannya mudah-mudahan kula salamet Nudi dia salamet kabehan orang silih doakan bisa kumpul De di minggu Kaopatke karena jamaah kaum muslimin Wal muslimat rohhimakumullah can Anggis ceritatoriqohngan dicukupkan Shakir hela ala kadarjang gambaran-gambaran baik carnya ditakken tentang Karomah Karmahnaha punyaritaken karong mah buyut bansur nusok diddogengken kukolot urang ku guru urang pohara jasa aya Jeleman meenta wiridan lantaran di lemburna di leburna loba pamalingan batang ka buyut mansud dibera wirdan dan napan mantap geski bay wirdananya wiridsia rizzki gesti bagi milik mual paili sianya ho lunya wiridkenaksia tengah peting ge pamalan muaalaken beneran dan diwiri diken rizki gesti bagi milik malpaili sianya hoeng lewihnya ho Riki gesti bagi milik gus... <guluh> sianya hog lewinya ho. aya pemalingan kadeng. bo dikanya ho burungkunya sianya ho lenya ya Allah ya Rob isukisuk ngang hammpuakula hampura aduh gustikanya hoken kula tedek mallik ya Allah wiri dan manjurahmati se coba minta ke Habib Rozak lain kos itu punya nama ya goniu ya goniu ya goniu ya goniu nya nama serius minta Wiridan baru barinya nanti sugi sugi no, Rut, <lars> ya goniu ya goniu tapi buyut Bansur mah Wiridan tepo hara jasa tama sok inget kak sok inget kak di itu teh nuk sok kurang di jarahan teh di mana di Madura sakara ke Khalil Bangkalan ke Khalil Bangkalan muridnya teh muridnya ya rakyat dah rakyat punya melak bonteng asal dadi alaggis kapihlanku pemalingan asal isuk dadi alagis kapihlanku pamalingan Hal sakit nainglak no batur aan uh, keadaan ngaju ala tugasaan se nabe jawe ka guru kihollinlah kemagahan santri pas jurumiah kemagahan juubiah pas datang waikum balikalaikum Salmariri Enon hey ulang melak bonteng ngajo penting dari pihalan ku pemalingan aja maksudnya pemalingan aja supaya benang lah enggak sebaik lamun ayah pemalingan anak tah mama kering ngaji zaidun kau bacakan zaidun kau artinya zaidun kau imun, imun teh kizai nang tung sebaiknya nak itu benar pas datang kali itu tak isuk isuk ayah pemalingan kermaling, maling ah bismillahirrahmanirrahim zaidun kau pemalingan nang tung baik baik punya manjur za anu me wali coba Habib banjurwali <tik> <tik> ma. ma. Masya Allah sap sappet nang tung bebe naka mama mama pu nangtungmbae sedang ke pemalingan anak atau tatangga ku <tik> Tak ima supaya cager dey. Oh cager day, neruskan lu kamari. Zaidun rojaa. Kita jadi balik hartina. Baca kan gak di itu ke? Saya itu. Zaidun rojaa. Bang, alhamdulillah. Sakian aing kunaon kusia atau disirap nangtung bae. Wiri dan aing. Wiri dan naon ya tak? Asalnya pemalingan Zaidun kau imun supaya nangtung bae. Coba kau aing dek disiap, dicoba. Bener di kebun tu saja, ayam maling. Zaidun kok imun terus bahaya maling sial tuh manjur <laughs> masih lo pake eh dongeng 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 cerita tekudu ke bagdad bagdad di sekitar orangnya wali wali Allah masya Allah luar biasa ialah orang cinta ke kangjeng nabi cinta ke para wali Allah atuh tepanasaran sebab Kanjeng nabi Nu dicintaiku Allah Walai Allah nu sangat dicintai kugusi Allah atau banyak orang mencintai nu dicintai kugus ya Allah minkabawakkan itu mudah-mudahan orangkabhan Nu hadir di dia khususnya umumnya muslimin luar muslimat Kawaku kanjeng nabi orang Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Waaiallam dibawa bendera Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alailam dihijikan jeng Sultan Aulia Syyadul Qdir Al Jailani Quddasallahu sirrahul aziz. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sekilas-sekilas adapun cerita tuntunan-tuntunan thariqohna -tuntunan eta mah rahasia. Engke bae saha nu hayang, Silahkan datang ka kula atawa ka Habib Rozak. Silakan tamah datang, di mana geus gede hutang datang. Frustasi ngaranna tamah, kula neuk norekat bae, Emang naon geus gitu lah geus teu hayang usaha cakeun. Emang kunaon? Hutang sebel Siapa Sebalik neuk norekat frustasi mah. gitulah para jamaahnya hapun tentisa budaya kalepatan sararan kakirangan anak urang kupingken tamu urang anu tiaman Habib Zaid bin Yahya kalan Hampura aya membisiki ka hiji Kiai Hasan Cikande nuju no kritis u doaken K2 Kiaiigo Merwi panggang nomorkatilu Habibloodpiu no direncanakan bakal ka kelelahan manehan hampura-hampuraan sangat lelah untuk acarakerpetinggi setengah acaranyana pulang lain termaksud gade sangat lelah cekmana tidak bisa dipaksakan padahalnya tetap hat didier kurangken mudah-mudahan diberre kekuatan kugusi Allah subhanahu wa ta'ala jeung urang gesa ruang mudah-mudahan diber kekuatan kugusi Allah sehingga ang dihijikan J para ulama para habaib J para zuriat-zuriat Kangjing Nabi para Aulia Allah di bawah bendera Kajing Nabi urang Kajing Nabi Muhammad dan Sallullah walaasan sakit bayy pihatur disimkuring apun ten din sa mudaya kalepatan sarang kakirangan nana.wala hulma fiila komittari ko salama aalaikum Marahmatullah wabaro